A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi samiil 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dhalika la ayati liqaumi yatafakkarun. Wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an taqrahu shay'an wa yaj'alallahu fi khairan katsira. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala aidan ya ma'sarasy syabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj faman lam yastati falaihi bisawm fa innahu lahu wija'u. Wa qala aidan utlubul ghina bitazawaj Allahumma aftah lana bil khair amin wa akhtim lana bil khair amin ya rabbal alamin. Puji syukur sangkakan ke Allah rahmat cinta salam mengitab kajunjunan orang sadaya baginda Rasul kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapal keluarga para sahabatna para tabiin itbau tabiin tuluy ka urang sadaya mugi jantan umat mantenan usat ya satu kan ajaran anak dan insyaallah keng sapaat jaga di yaumil qiyamah amin ya rabbal alamin. Para wargi para sepuh sadaya reng-rengan ti pihak telampangan ten pamegeut anu kalintang kusim kuring pohormat mugi dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala tiga kantun keluarga besar ti pihak panganten istri calon panganten istri anu sami kusim kuring pohormat mugi dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala ku perjuangan mantan aduaan ujang dadan sareng cucu dina ngalakonan mawadah. Orang doakan ketika parantos ijab kabul dina mayunan ngagapai warohmah sing dipasian kasobaran dina ngalaksanakeun rumah tangga margi kuncina eta sakumaha dina mukadimah dijelaskeun ketika didahupkeun dua hamba Allah dina ngajalani kahirupan berata rumah tangga tinangtos pendak sareng hal-hal anu tadina indah tadina serba saya segarupina dina mayunan warohmah sok di goda datanapi di payunan ku permasalahan diantawisna hal-hal nu tadina resep aya nu teu resepna itu. Mudah-mudahan ya dua calon panganten dina rumah tanggana saparantosna melaksanakan jab kabul dipasihan kabar sabaran ku Allah Subhanahu wa taala sareng tinemu sareng hal-hal anu ku Allah dijanjikeun nyata kasayan anu kalintang seurna amin ya robbal alamin. Upami salabar dina ngarasakeun warohmahna Allah geus nyiapkeun nunamina sakinah ketenangan dina rumah tangga amin ya robbal alamin. Rukun nikah lima perkawis kahiji calon pengantin pamaget ujang dadan Kurniawan, nuka dua calon pengantin istri Neng Juju Juniawati, nuka tilu bapak wali
Tersana Bapak Kasma Trasnuka opat dua saksi enten kesepuan ti pihak calon pengantin pamaget tuwah ti pihak calon pengantin istri Odin panginten duaan Trasnuka limana ijab bobul ijab pamasrahan ti bapak wali kobul panampian dilaksanakeun ku calon pengantin pamaget ieu pernikahan ngangge syarat mahar anu parantos dicatat dina akta maupun dina kutipan akta nikah nyata artos anu seurna jua 2.311.000 rupiah. Sakumaha kauninga bagi sebuah sadaya di sasi September ayeuna kaliwat mungkin buku nikah teh suami istri nomorna sami. Ya, nomorna sami itu saur rencana mah upami Oktober kaditu mah suami istri teh nomorna teh benten gitu nya munu istri dan pamaget hiji istri mah dua gitu nya duga teh benten sareng teu aya benten dina warna itu sami bae eno pan nu beureum ka pamaget nu ejo ka istri gitu nya eta mah hanya sekedar informasi pilih enggak ya perbedaan atau nuwi enggak beda cenah kieu gitu nya. Eta pangintan duka eta mah strategi Kementerian Agama ka payuna insyaallah setiap perencanaan tentu ada hikmah dan tujuan. Urang doakeun mugia dua calon pangantin ieu oge urang sadaya dina ngalaksanakeun rumah tangga aya dina standar rumah tangga anu sakinah mawaddah warohmah. Amin ya rabbal alamin. Sakitu kapi hatur aku lungkoli hadha fastaghfirullahi mali walakum walisa iril muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim. Mangga sadangan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يا محمد دادان Kurniawan Ibna Saryadi uzawijuka ala ma amarallahu ta'ala bihi min imsakim bi ma'rufin aw tasrihim bi ihsan. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saderek Dadan Kurniawan bin Saryadi Simkuring nikahkeun Putri Pituin Simkuring anu nami Jujun Dunyati Kanjen Kalayan ngi mas kawin ku Artos anu seurna 2.311.000 rupiah dibayar kontan. Abdi nampi nikah sareng kawina Jujun Yati putri Bapak Kasma kangge diri abdi ngayang di mas kawinin kangge atos 2.311.000 dibayar kontan. Alhamdulillahirrabbilalamin barakallahu aka wa baraka alaika wa jama bainakuma fi khair. Dakuma alis apalna etang. Allahumma salli ala habibina syafiina karimina rabbil maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu ta'ala sadatin ashabir azmain amin ya rabbal alamin hamdan sakirin hamdan naimin hamdan yuafi ni'amay kafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim adin sultanik. Allahumma salli ala Muhammad sayyidina Muhammad salatan tunji nabiha min jamil ahwal afat wa taqdila nabiha min jamil hajat wa tutahhiru nabiha min jamil sayiat. Adar penuh biha indah kalah derajat, watu baliku nabiha aksal gayat,
min jamil khairat bihadhi balamat birahmatika ya rahmin. Allahumma alif baina dadan wa juju kama alapta baina adam wa hawa kama alapta Nabi Muhammad Siti Khadijah. Nas'aluka mujibati rahmatika wa jaima mabrutika wa salamah min kulli ismi wa gunimah kulli birin wa lapau jambi janah wa najatan nar. Allahumma abdah lana wa khair baba ni'mah wa basalamah baba rizki baraku wa bajanah bi rahmatika ya rahmar ibn nas'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata bidin wa dunya wal akhirah wal pawjan bi janah wa najatan nar. Nas'aluka salamatan bidin wa piatan bi jasad wa rohani wa ziyadatan bi ilmi barakatan bi rizki taubatan qobla maut wa rahmatin ya maut wa magrotan badal maut. Allahumma hawin alayna bi syakarti ya maut wa najatan min nar wa afwa inna isab. Rabbana hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alni muttaqina imama. Nas'aluka ridhaka wa jannah wa na'udzu bika min sakhatika wa nar. Rabbana dholamna anfusana fa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa adkhilna jannatan ma'al abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Bismillah al-Fatihah. Alhamdulillah hadin lakullah acara di awal dan akhir beres kala yang dipungkas kula. Ora sami-sami doakan ya kedua mempelai di tiasa ngawur rumah tangga anu harmonis. Saku mencontohkan ke baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama sakinah mawaddah warahmah. Sim Guring selaku petugas di Desa Saranti Kawah Kecamatan Sukahaji Nekenya Putana Sagagna. Kalian orang sami tutup ya acara kudoa ke para tur majlis. Subhanallah bihamdihi. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bilih padanya wirasoka dari Kak Ibu Jurhias pilih pada nyawer mah enggak kapan. Salah jerna menawi ka Pak Haji disalikeun ku Pak RT menawi. Acan beres. Oh, tah acan. Ih, kasepuan lah. Sepuan lah. Oh, enggak. Ya teh nula pernah menunya rios na ya teh. Aya door press sorenya di acara sawer panganten bangga tiasa ditukerkan di payunan bumin ambu di palihwetan beli ngabaryak cina yuna beli ngabaryak enggak. Yeah.
pulang. Kupon ya mas. Ya dia jauh-jauh tengah. Disiram, iya.
Tos sekarang, ayo entos tadi wasul, teras bi'lap, dugi kabar sihnya. Nah, latihan tanggok, dugi teki punya. Ah, buka tuh. Tos, nah. A'a, bangun tuh sini, bahunnya pelan-pelannya. Satu, dua, tiga. Tapi kendi teh simbol misal di rumah tangga orang teh aya goyangan-goyangan atau badai-badai sing biasa melewatina sing dirundingkeun berdua hulang aya masalah naon terbuka berduanya pecahkeun berdua aya masalah teh sok goyang-goyangkeun heula kendina jangan digoyangin semangat semangat digoyang-goyang asik angka kaluhur. Satu, dua, tiga. Alhamdulillah. Pecah. Ya oke. Jadi silang ya. Nu'a'a, nyiup nu'neng. Nu'neng, nyiup nu'a'a. So. Ya. Satu, dua, tiga. Neng memilih lemah lembut. Atau sekarang. Mama, apa, hapunten samudaya kalepatan Neng sareng A'a. Rumaos abdi, tajang ngabagiakeun mama sareng apa. Abdi nuhunkeun restu, nuhunkeun doa. Doakeun rumah tangga abdi, sangkan bahagia, runtut raut saeut kaumuna. Mama, hatur nuhun sagala antos dipasihkeun ka abdi duaan. Doakeun rumah tangga abdi sing tumujanten rumah tangga anu sakinah mawaddah warohmah. Peluk amanah, peluk mamah. Sok dipeluk mamah saya. Aduh. Kaset gelis didongakeun pisan ku mama ku apa biar rumah tangga hidup sing aya dina kaberkahan aya dina ridona Gusti mugia hidup sing gaduh keturunan anu saleh tur salehah wa kepuluh ya anu kebuta putra putri tetap aku dipayan atuh kanggo ka keluarga mempelai ngaturkeun wirujeng atuh keselamatan ku hidup baru ATT semoga dijadikan keluarga yang sakinah ayun ambing ku kituna mangga nyanggakeun hiburan satu dua tiga. Sekali lagi belum, tahan. Satu, dua. Oke. Satu, dua. Sekali lagi tahan. Belum, satu, dua. Satu, dua. Lagi. Tahan. Satu, dua. Tahan dulu kali lagi. Satu, dua. Bebas, bebas, bebas. Satu, dua, tiga. Tahan. Bebas, bebas. Satu, dua. Boleh kasih bebas tuh, dua, tiga. Cakep. HP belum, lihat sini. Satu, dua, tiga. Bebas. Satu, dua. Hitungan tiga kasih kayak bebas. Satu, dua, tiga. Oke. Lihat HP sini.
Satu, dua. Boleh bebas. Bebas, bebas. Tuh, dua, tiga. Oke. Tanda. Lihat ini. Satu, dua. Satu, dua, tiga. Bebas, bebas. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Bebas, bebas. Satu, dua, tiga. Jempol bebas. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Kacai jadi salawi, kacai jadi salawi. Amin, Allahumma amin. Mana kalian? Satu, dua, tiga. Tahan. Satu, dua. Satu, dua, tiga.
Thank you.
Abah, ayah Nindi, ayah Nindi, leres ayah Nindi, ayah masih kembali terbingkis spesial. Dapat, Pak? Oke, siap.